Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Amin. Rabbighfirli. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udah. Innallaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udah. An yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. An yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa ammal ladzina amanu faya'lamuna annahul haqqu min rabbihim. Ammal ladzina amanu faya'lamuna annahul haqqu min rabbihim. Wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza. Wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza.
kirang jelas ini. Madza aradallahu bihadza mathalan yudillu bihi katsira. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون أولئك هم الخاسرون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله sayaqrasna Allah la yastahi etan teninggalkeun ieu Allah ayat riba kana ngadama Allah masalah kana contoh ma ba'udotan kana rametu pama paukoha tuluy anu leuwih leutik pa amal ladzina mangka anapun ari jalma-jalma amanu anu ariman paya'lamuna mangka tararangeun anahu sanyana ieu contoh al-haqqu eta bener mirabbihim ti pangeranana wa ammal ladzina sareng anapun ari jalma-jalma kafaru anu kalupur payakuluna mangka nyararita madza aroda naon make ngarepkeun Allah bihada kana ieu rametu masalan sebagai contoh yudilu ngajadikeun kasasaran
bihi kalawan sabab contoh kasiron kajama anu loba wayahdi sareng ngajadikeun pituduh ieu Allah bihi kusabab ieu contoh kasiron kajama anu loba wa ma yudilu sareng teu pati-pati nyasarkeun Allah bihi kalawan ieu contoh illal fasiqin angin kajalma-jalma fasik alladzina nyaeta jalma-jalma yang kuduna anu ngaludar ieu jalma-jalma Dallahi kana perjanjian ka Allah Mimbadi misakihi nasabada kuatna ieu janji wayaqtauna sareng mutuskeun ma kana perkara amaro anu tos marentahkeun Allah ieu ayat dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala eta kanggo nolak kana caritaan jalma-jalma Yahudi anu pajarkeun ceuk Yahudi mah Allah Subhanahu wa taala eta teu ngadamel contoh kunaon kulaleun urang mah dina ayat wa ini yaslubuhum dzubab wallahu a'lam bil murad sareng lamun nyabet ka patekong naon lalu nanti antara contohna teh kitu nya di antara contoh teu usik malikna patekong teu wajar di ibadahanana dianggap Tuhanna dianggap pangeranna tapat patekong sajabana dijieun kudu naon kudu nyembahna dibalik nya kudu naon ge nu naon mah nu ibadah mah nu dijieun ieu mah nu nyieun model sajabana dijieun kudu naon kudu ibadahna kumanehanana deui patekong mah teu sanggup teu bisa nyingkahan laleur acan nepak laleur acan nya digemrong ku laleur oge kurang mah teu kacicing teu bisa walang aya dibalur ku waduk sugah nya da teu walaka kitu nu mawi teu pantes kana dina di ibadahan disembah oge ceuk Yahudi Allah Subhanahu wa taala henteu karep kana nyaritakeun kana perkara-perkara anu hina sapertos mana perkara anu hina teh lancah Allah teu karep kana nyaritakeun kana perkara anu hina sapertos lancah dina ayat kamasalil akabut jalma-jalma anu ibadah neangan pangeran salianti Allah kamasalil ankabut Allah ngaumpamakeun kana naon lancah anu eta lancah teh hantem berusaha nyieun naon nyieun imah ku ciduhna nyieun imah ku naon ku ciduhna nya da ayat eta ning tuluy teh inna auhana buyut la baita ankabut nya teh jadilah lawor kacida banget pang lalawora na sato teh tah naon di antarana lancah sajabana lalai teh ayo lalai mah gantung bari sare
Aya lancah mah nyieun imah kunaon? Ciduhna. Mata teu najis daerah teh tina ciduhna. Lamat lancah teh. Ibarat jalma teh anu ngaku pangeran, anu mangeran kasalian ti saha? Salian ti Allah. Ibarat lancah nyieun imah kunaon? Ku ciduh nya. Imah atana imah bener atana imah-imahan. Imah-imahan nya. Imah-imahan. Tapi raku we atuh da. Ciduh dipake nyieun imah. Kitu. Piraku we nyembah kana perkara nu salian ti saha? Ya Allah. Tah eta contoh teh ku Yahudi mah diangles. Yahudi kupur we sama sekali inkar teu percaya. Karena eta contoh pajarkeun teh wah eta mah lain karep Allah sanes dauhan saha? Dauhan Allah. Janten intina urang ringkes wae. Golongan jalma menyikapi, menanggapi contoh-contoh Allah anu didamel ku Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an eta kabagi kana dua bagian. Jalma teh kahiji aya jalma teh jalma anu percaya yen Allah eta anu ngadamel kana sadayana makhluk. Nah makhluk anu ageng atanapi makhluk anu leutik, makhluk anu moya atanapi makhluk anu hina. Sadayana makhluk eta didamel ku Allah Subhanahu wa taala, bari sadayana oge ngandung hikmah. Oge sakumaha nu diuningakeun ku Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an ayat nu tadi eta jelas-jelas dauhan Allah Subhanahu wa taala sanes rekayasa tah jalmi nu ngagaduhan tekad sapertos itu eta jalma mukmin disebatna. Janten ti antawis makna iman kana kutubus samawiyah urang kudu iman kana Al-Qur'an. Ti antawis makna iman kana Al-Qur'an nyaeta iman percaya nekadkeun kalawan tekad anu kuat bahwa sadayana nu tertera dina Al-Qur'an rek berupa hukumna atanapi naon bae eta sadayana ti Allah Subhanahu wa taala sanes rekayasa Kangjeng Rasul. Eta golongan anu kahiji. Golongan anu kadua menanggapi kana eta ayat teh kufur we teu percaya bahkan nyengsirikeun ngaluluconkeun saha nu kitu nyata sahata wa ma yudillu bihi illal fasikin. Itu anu janten mungkin sesat nu teu percaya nu ingkar bahkan nyengsirikeun ngaluluconkeun nyaeta jalma-jalma anu naon anu fasik. Itunya nu tadi teh ya. Leres? Nya nu kumaha ari jalma anu fasik nu diuningakeun dina ayat maksudna fasikin di dieu teh kumaha? Sahur Allah Subhanahu wa taala alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqi. Jalma fasik teh nyaeta jalma-jalma anu ngaruksak kana janjina ka Allah Subhanahu wa taala dina sabada geus kuat berjanji ka Allah. Pertama eta hiji. Kadua wa yaqtauna ma amarallahu bi. Mutuskeun kana perkara-perkara nu tos diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Katilu wa yufsiduna fil ardh. Hirup kumelendak di alam dunia teu eureun-eureun teu sung-sung nyieun karusakan. Janten maksud fasik di dieu dina eta ayat kasabaraha
ayat ke-20 sabaraha 20 genepnya mohon ayat ke-20 genep maksudna pasikeun teh nyata golongan jalma anu kasipatan kutilu rupa sifat gitu. Jadi pasik di dieu mah sanes pasik di jalma naon nih nya gitu. Mana nu tilu rupa sifat teh kahiji nu nemeh teh naon alladzina yaquduna ahdallahi min ba'di mitsaqi. Sifat anu kahiji mana du ahdillah. Naon hartosna teh ngabatalkeun kana janjina terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ngabatalkeun kana janjina ka Allah Subhanahu wa taala. Jalir naon? Jalir janji. Janji naon? Janji nyata di alam arwah. Sabab setiap jalmi di zaman arwah, di alam arwah eta tos janji ka Allah Subhanahu wa taala pikeun ngabdi, pikeun ibadah. Leres menyatakan sakabeh nyawa bahwa Allah Rabbu. Terus mohon pangeran anu semestina dinaon diibadahan. Saur Allah alastu bi rabbikum cek sakabeh nyawa teh bala syahid. Saur Allah teh nah kami pangeran aranjeun cek sakabeh nyawa teh timiti Nabi Adam tung duwi ka jalmi nu antara hirupna kana kiamah bala kantenan Gusti syahidna abdi nyakseni abdi naonna saksina bahwa Gusti teh pangeran abdi sadaya teh eta janji ka Allah ngaku sebagai naon pangeran nyaksikeun bahwa Allah eta pangeran. Terus nah barang ku Allah diaurkeun ka alam naon dunia jalir janji ngabatalkeun kana janji. Leres sakuduna mah konsekuen nya mohon upami leres ngaku pangeran ka Allah Subhanahu wa taala maka kudu ngahambakeun diri ka Allah ngabdikeun diri ka saha ka Allah ku ngalaksanakeun rupa-rupa amal naon ibadah tegasna mah sakabeh anggota badan sakabeh jiwa raga dipake naon tah dipake ibadah kitunya pikeun nyumponan kana naon teh kana janji janten nu disebat pasikin dina ayat nu tadi pertama nyaeta jalma-jalma anu henteu ngagunakeun sakabeh jiwa ragana sakabeh dirina kana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala malah sabalikna lain dipake ibadah tapi kalakah dipake nungkang nonggong ka Allah Subhanahu wa taala dipake kufur dipake ngalaksanakeun berbagai macam pamaksiatan padorataan nepi ka ku Allah Subhanahu wa taala dina sapalihna ayat mah disebut lagi binatang nya pan urang ge kitu nih kajelema anu gampang naon janji nya ai waktuna yulia teu parugus sore isu nya dasar eta mah sinaon nyebutnya bahkan anjing segala banyak anjing betul begitu nya terus itu wah si anjing itu tak terus disebut lagi naon dina sapoeuna ayat binatang bahkan leuwih goreng tibatan naon tibatan binatang. Saur Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an
lahum qulubun ya'qiluna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal adall. Itunya surah Allah itu. Hartosna wallahu alam bil murad. Ari jalma-jalma kafir maranehanana teh qulubu yaqiluna biha qulubul la yaqiluna biha ngabogaan hate mah ngan edas la yaqiluna biha badis we kawas hate naon hate cau nya eta hate teu bisa dipake naon mikir tentang hikmah-hikmah makhluk-makhlukna Allah nutos didamel ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu pan Allah ngadamel makhluk teh sadaya lagi ngandung naon? Ngandung hikmah. Sama sekali Allah karep Allah Subhanahu wa ta'ala ngadamel Allah Subhanahu wa ta'ala karep mati na iroda ngadamel mati na naon pun teu aya nu sia-sia teu aya anu percuma teu aya anu heuheu ya sadaya lagi ngandung naon ngandung hikmah itu da manehna jalma fasik teu malikir teh jalma kafir mah teu percaya we wah piraku Allah nyieun contoh teh ku perkara nu hina coba kunaon tulaleur bahkan leuwih naon leuwih hina bata naon wa ma fauqaha leuwih leutik batan laleur kurang metuk segala ku reungit nya naon teu percaya wah eta mah lain dauhan Allah begitu lain contoh ti saha ti Allah piraku Allah anu kalintang pisan agungna anu kacida pisan mulyana ngadatakeun contoh ku perkara anu hina cenah kitu nya perkara anu leutik coba laleur bahkan la metuk model temikir dari laleur mah bahkan eno sawarana jalma kafir teu kitu laleur mah sabenerna teu dikeresakeun ku Allah teu didamel ku Allah itu da laleur mah perkara anu naon anu hina nu didamel ku Allah mah perkara anu naon hukul anu sae kahinaan mah sama sekali lain karep Allah lain damelan Allah aya di dalam kafir teh nu nekankeun sapertos kitu naudzubillah urang mah kade kudu iman kana rukun iman nu kagenepnya yen qada qadar teh disaha sadayana oge ya Allah rek saena atana pinaona kawonna nya sadayana oge perkara nu kaluar tina pamastina Allah tina panantuan Allah teueuh perkawis nu teu didamel usaha sagala rupa perkara nu geus aya nu keur aya jeung nu bakal naon aya eta sadayana didamel ku Allah Subhanahu wa ta'ala dikarepkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala kalawan sabab iradatna Allah didamel ku Allah Subhanahu wa ta'ala kalawan sabab kudratna Allah kitu nya cek jalma kafir mah piraku teu percaya teu mikir teh leres ada makan hina teu otomatis jadi naon hina reungit wami ngetan kana hikmahnya tina didamelna ku Allah ku sabab hikmah ngadamelna Allah kana reungit eta luar biasa nah ngan saukur malapetaka kitu malaria atana pinaon beh dieuna mah demam berdarah tuluy beh dieu deui rada ningali cikumunya nya anugrah keur apoteker mah keur naon namina teh ning farmasi mah nya mohon keur tukang obat mah keur rumah sakit mah keur klinik mah keur dokter mah bahkan ku sabab ayana reungit teh teu kirang seueur jalma menjadi jutawan aya PT naon Baygon nya mohon aya 3 roda leres mohon Lapenda
DSB nya kusabab ayana naon ayana reuni kusabab ayana reuni gitu leres. Oke, upami ditingali ku urang bari make naon make pikiran. Contoh-contoh Allah Subhanahu wa taala. Damelan-damelan Allah Subhanahu wa taala eta luar biasa hikmahna kalintang pisan seueurna. Hikmahna kalintang pisan hikmahna kalintang pisan seueurna. Namawi dina hadis nih bahasa kieu nya tafakkaru fi khalqil lahi wala tafakkaru fi dzatillahi. Tafakkaru sa'atan khairun min ibadatis sitina sana. Kana pika kitu. Eta bakat itu hebat-hebatna tafakkur udah jelas atuh. Mun urang mikiran nya tafakkur ngemut-ngemut. Karena damelan Allah Subhanahu wa taala luar biasa. Sanajan bari rupa nama sepele gitu ya, jika anu hina jika anu tepir padahal balukarna nya luar biasa gitu. Walahum a'yunul la yubsiruna biha. Jalma kafir teh saur Allah boga panon ngantara dipake ningali make pikiran. Jadi mikir sih mikir. Ngan jadi teu kapikir maksudnya teu mikir jadi naon? Jadi ibadah. Jadi keagungan Allah Subhanahu wa taala nu hasil olahan tina makhlukna Allah nu katingali nu karasa nu kaabe nu kadenge teh teu jadi naon? Terjadi syukur, terjadi ibadah, terjadi iman, nambahan keimanan bahwa eta teh jelas dalil kana agungna Allah Subhanahu wa taala. Teu kapikireun tadinya. Jadi nu kapikiran teh keur bisnisna we, segi naonna bisnisna nya. Leres. Ayana sagala rupa teh nu aya dina pikiranana, dina hatena teh piduiteunana kitu. Adapun ngajadikeun kana ibadah mah muatan kana janji manehanana di alam wadi nu'man, di alam arwah bahwa ngaku pangeran ke Allah Subhanahu wa taala, Allah sagala-galana teu kadinya. Teu muatan kana kanaona kaiman, teu kapikireun kadinya. Gitu. Jadi kapikiran teh segi duniana we, segi ekonomisna. Itunya. Nah, matakan saur Allah Subhanahu wa taala lahum qulubun yaqiluna biha. Jalma kafir teh boga hate mah ngan hatena teu bisa dipake mikir. Kitu. Ade-ade ya jalma muslim. Jalma muslim ulah ngarasa naon disebut takjub ke jalma-jalma kafir. Itu jalma kafir mana naon wae oge bisa luar biasa aja bisa jadi duit gitu nya. Bisa wah gitu ka jalma kafir teh kade. Eta jadi dunia mah jadi ekonomi eueuh naonna? Hargana. Hargana. Nu kacida pisan berhargana mah nya jadi iman. Itu. Jadi iman, jadi syukur. Tina eta tafakur teh, tina eta mikir teh. Eta jalma kafir mah disebutna ku Allah teh kapikireun we. Hatena teu bisa dipake naon? Mikir. Itu. Cenah mikir nu jadi ibadah teh anu namanya. Urang ulah sabalikna. Ku Allah mah jalma kafir teh disebut mikir nya. Kai ku urang mah jalma kafir teh disebut jago. Wah, jalma kafir mah gitu. Kade. Dina hadis mah diuningakeun. Lamun mah dunia ieu beunang dibandingkeun berhargana teh sarua eujeun berhargana nu ibaratna naon? Jangjang laleur. Nya. Lamun mah ieu dunia sarua hargana teh jeung hargana jangjang laleur. Jangjang laleur berharga teh. Teu ngan aya we hargaan beureuh nya.
Ieu bakatiku ieu hadis eta nyontokeun sapertos kitu. Bakatiku teu berhargana dunia. Tangtu jalma kafir moal dibere kanikmatan dunia samet oge. Gitu. Dina hadis saya bahasa kitu. Lamun mah alam dunia berhargana bisa dibandingkan berhargana teh jeung jangjang langit. Maka bakati itu berhargana alam dunia. Deki atuh sarua jeung doma hiji henteu. Bakati ku berharga bakati ku hina-hinana dunia. Mangka jalma kafir sama sekali moal dibere naon. Itu. Jadi kapikireunna teh kana perkara nu teu berharga kana pi dunia. Matakan dia contoh di dieu teh seueur nu kana laleur kitu. Nya. Mohon. Punten we da naon namanya teh aya acara di dieu nya. Walahum ayunun la yubsiruna biha. Jalma kafir teh boga naon mah? Panon mah ngan teu bisa dipake ningali karena keagungan Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Ieu ningali teh ka di dunya geus we naonna hargana. Leres teu? Palatak polototna teh. Walahum adanu la yasma'una biha. Oge jalma kafir teh walahum adhanul la yasma'una biha. Oke jalma kafir teh sahatea basikin boga ceuli mah ngan edas teu bisa dipake naon ngadenge kana hidayah petunjuk ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi bener teh kadengeun we. Jalma kafir kadengena teh salah we. Leres. Ulaika kal an'am. Badis jalma nu saperti kitu. Blank gue naon? Binatang. Bal hum adall. Bahkan leuwih naon? Sesat bata naon? Binatang. Udah nya atuh. Nya atuh. Amun ningali kalakuan jalma kafir. Nya lamun ningali kalakuan jalma kafir luar biasa. Luar biasa, leuwih ti binatang teh nya. Leuwih ti binatang teh nya. Pan jalma kafir mah aprak-aprakan nya. Aprak-aprakan ka mana? Tak urang Islam teh apa? Bari di kanana naonkeun aya datana nya. Waktu di Irak kumaha jalma kafirnya ka awewe Irak Allahu Akbar. Leuwih ti binatang jalma kafir. Leuwih ti binatang. Kamu di lembur maneha di negara manehana. Gitu. Kasabaraha kaduana wa yaqtauna ma amarallahu bihi ayyusala. Sifat saha fasikin anu kaduana mah wa yaqtauna ma amarallahu bihi ayyusala mutuskeun kana perkara-perkara anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala karena kudu disambungkeunana. Cek Allah kudu disambungkeun ku kafir mah dinaon? Ku fasikin mah diputuskeun. Saperti mana? Megatkeun kana parentah Allah Subhanahu wa taala kudu dihubungkeun teh saperti megatkeun kana iman ka Kangjeng Rasul. Jalma kafir seperti saha Yahudi tadinya. Nasrani sami. Nyata megatkeun kana perkara nu kudu dinaonkeun, dihubungkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi iman ka para nabi teh, iman ka para nabi. Kudu iman ka sadayana. Pan ari Yahudi mah teu iman ka Kangjeng Rasul.
mutuskeun we bahkan pendeta-pendetana ngalarang ka jamaahna maca sejarah Rasulullah, maca sifat-sifat keagungan Rasulullah, digelapkeun we, diputuskeun we, disumputkeun we. Bahkan kitab naon Tauratnya disumputkeun anu mertelakeun kana bakal sumpingna Nabi akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngan iman ka saha wungkul ka Nabi Musa wungkul bari lain sebagai naon deui, lain sebagai nabi seperti ka Nabi Uzairnya lain sebagai nabi. Kitu tah Nasrani iman teh ka Nabi Isa we wungkul putus we iman ka sama ka Kanjeng Rasul. Da kudu nama nyambung sadayana nabi sadaya rasul teh sadayana oge nya teu cukup iman ka salah sahijina tapi kudu iman ka sadayana. Iman ka kana rukun iman nomor kaopat teh. Leres. Kana silaturahmi nu ku Allah ku dihubungkeun dinaonkeun diputuskeun. Ai lain jeung Yahudi deui mah. Ai lain jeung Nasrani deui mah, eta mah silibelaan jeung Nasrani deui mah. Oke, misah-misah Yahudi jeung Nasrani teh misah-misah ka para nabi sareng kana kutubus sama sareng kana kutubus samawiyah ngan percayana teh Yahudi kana Taurat we wungkul, Nasrani kana Injil we wungkul. Eta sifat fasikin nomor kasabaraha kadua. Jadi sifat fasikin nomor kadua teh nyaeta qad amarallahu bihi ayyu salat. Katilu wa yufsiduna fil ardh. Sifat fasikin anu nomor katiluna mah ifsadun fil ardh, sok nyieun karuksakan di muka bumi. Karuksakan kunaon? Nyaeta ku jalan kufur jeung ku jalan ngalaksanakeun rupa-rupa pamaksiatan. Li'anna sholahal ardi bitaat. Karena sanyana beresna bumi teh kunaon? Ku taat. Dalam ku taat lamun sararea ibadah mah sararea kabeh tujuanna teh saha? Allah. Nya. Leres. Da mah hirup moal egois. Leres. Bakal silih naon? Tulung sanajan bari jeung jalma naon? Non muslim. Lain jeung jalma naon? Islam. Leres. Waduh nyebatkeun bahwa Al-Qur'an ditah ngabunuh setiap jalma kafir. Henteu aya teh kitu nya. Eta masalah paham salah maca Al-Qur'an. Ngartian guruna beunang. Ngartian Qur'anna. Eta kafir eta yeun alasan karena gorengna hukum naon Islam gitu. Padahal teh kitu nya teh Al-Qur'an eta merangan ka jalma kafir lamun kafir anu merangan nya. Kafir teh opat teh apa? Kafir harobi wungkul, kafir nu merangan wungkul, nu guer mutarom. Kafir nu tilu mah kafir muahid, kafir muamin, kafir naon? Dimi. Eta mah wajib dilindungi ku jalma muslim, wajib dihargaan eta mah. Teu meunang di kumaha di perangan, teu meunang ku urang digunasika, wajib dilindungi. Nah. Itu tanya bakal beres enggak? Bakal beres. Lamun muka bumi ieu dieusian ku warnaning naon? Ibadah. Dieusian ku taat. Tai jalma kafir mah jalma kafir. Sifat naon teh ieu teh pasikeun nu katilu nya di muka bumi ieu teh dipinuhan ku rupa-rupa pamaksiatan. Utamana mah kunaon? Ku kufur, ku kufuran. Jeung ngalobakeun pamusyrikan kusabab loba nyieun bangunan-bangunan gereja, bangunan madrasahnya, sekolah-sekolah begitu, sekolah-sekolah Kristen nya
sekolah-sekolah Yahudi di perkampungan di daerah-daerah naon Islam nimbulkeun kariuhan kaicuhan di mananya gitu ngadagangkeun agama hantem didagangkeun di pasar-pasar di naon ya di daerah Jakarta di YouTube di aya nya kan ini nu ieu naon ge kan ini deui nu leuwih kolot Yesus juru selamat ya. Cara ngomong gitu mah hantep ngomong. Gitu. Cek nu make eta anu ngintipna. Bu. Ibu gak tahu itu kan pakai jilbab. Itu orang muslim, jangan memaksakan agama. Intinya, oh maaf. Gitu. Eta oge di antara ifsadun fil ardi teh jalma kafir teu mere kesempatan teu mere ruang ka jalma-jalma mukmin. Jalma-jalma mukmin teh digencet dina berbagai macam hal. Politik, naon deui? Ekonomi nya. Adana segala rupa we. Dihambat jalma-jalma naon teh? Mukmin teh. Oge jalma-jalma mukmin dihambat ku jalma-jalma kafir dina pemerintahan, ditutup jalma mukmin dina pemerintahan, susah hese. Bahkan jalma mukmin jadi pemerintah di negara mukmin sendiri, di negara mayoritas Islam sendiri susah. Leres deh. Indonesia Raya tanyakeun. Indonesia Raya. Pimpinan di Indonesia Raya susah. Ya teh Islam atau lain, tapi susah. Tapi kan urek jadi presiden, ngaiklankeun wudu, ngaiklankeun salat, bari salat teu balenya. Susah ya teh muslim atau lain dengan hipuk darek milih presiden teh. Gitu. Nya. Jakarta juga ayeuna kacau we. Kacau teu gitu nya hese dihambat we. Dipimpin lain ku orang muslim Pak. Terus rencana ayeuna pan miras dilegalkeun cenah nya. Hebat. Saur Allah Subhanahu wa taala ulaika humul khasirun. Eta jalma-jalma fasik nu saperti kitu teh eta aya dina karugiannya rugi kumaha? Sabab saur Allah sakabeh rencanana eta sama sakali moal berhasil. Rencanana moal berhasil. Jadi moal nepi ka final gitu. Nya. Jadi aya lakon, ngaranna lakon. Masuk eleh ti heula nya. Geus eleh paeh begitu. Jadi di akhirat di dunia rugi kusabab sakabeh rencanana tipu dayana moal naon? Moal berhasil. Di akhirat narugi disiksa dina naon? Dina neraka gitu. Asing yakin we nya, sing yakin kadinya. Teu nya teh eleh wae. Berarti loba urang loba kene kanaonan? Kasalahan. Jadi benerna encan bener. Jadi bener teh encan bener gitu. Jadi masih kene kiru kene campur kene tah gitu nya. Rupina mun sakitu nu biasa diuningakeun ku si Mamdi. Kirang langkung nasi Mamdi neda dihampunkeun saseep-seepna. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tutup. Mana cening teh?